Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu. Alhamdulillahilladzi ja'alal khitan haqqan lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala nabi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kul yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Shadaqallahul azim. Pengatur waktu, pembina acara nu sangat musim abdi, mudah-mudahan ditami-tami kamuliaan aku Allah. Aparatur pemerintahan bil khusus Bapak Kepala Desa di sana, beserta staf-stafna, Bapak Wakil, Bapak Kades, Bapak Sekdes, RTA ya RT, pemajikan RT Araya, Aladir, Maronto Karuru, rata-rata jadi RT mah hiji RT ya, cicing yang ngomong RT lah ya. RT mah jabatan pangleutikna duit pang taraka bagianana hiji. Nu kadua RT mah masyarakatnya pangwani-wanina ka ibu teu kenging PKH. RT nu goblok-goblok aya nu gitu. Aja RT lewat teman tulak cangkeng birahana paluhun luhur kahana kadia si RT goblok 40 we urang desa Cireja gibut goblok ke RT punten tete RT teh jadi goblok beneran. Aya di dieu nu menang PKH BLT aya seueur kupingkeun palurah seueur. Lamun urang teu meunang PKH atau BLT tong nyalahkeun ka lurah apakah RT. Naon sababna tulisanana eta mesti luhurna di ditu. Lurah ge teu apal naon-naon. Jadi catatanana geus daul mahfuzna teh dituna. Geus teu kagok. Nah sabalikna eta teh PKH BLT jeung jelema nu teu mampu. Nah, jeung keluarga yang ada di bawah garis kemis urang teh meunang PKH tah. Luak lieu. Urang teh beunghar mararat ieu teh nya. Kusorangan mikir. Motor boga, imah aya. Sawah setik aya. Layak teu meunang BLT.
Nili kita tangga urang imahna leutik teu boga motor sepeda ge goreng ontel tah bikeun ka tetangga urang nu hakna sok dibarikeun tara aya nu kitu mana jelema nu mana gitu urang teh jadi ngunahun ieu nya kade baheula mah teu aya BLT, teu aya bedah rumah, teu aya pamer teu pamarentah, da atuh manina we bener teh. Justru ayeuna mah gara-gara aya BLT, gara-gara PKH jelema teh karebut. Ah, kege mengenang bulan hareup ge tolol teh kitu. Leres teh. Tak abdi mah ngomong ka luhur ge ye pamarentah mun hayang sejahtera tong kitu lain dibere laukna masyarakat mah dibere pancingna ciptakeun atau di dieu lapangan pekerjaan titah digarawe bener teu nu dumukna mah tibang kongkolinggong meunang BLT jeung mayar emok sakitu leres teu aya bang emok di dia hasil jadi orang wae palura ngararium ibu-ibu poe Salasa saya berjanji abdi naros ya kurang dia nusok nyokot bang emok eta duit bang emok bisa pakai meuli motor henteu bisa pakai meuli sawah teu nu dumuk mah duit bang emok mah teu bisa pakai naon-naon tuh tetangga abdi bibi abdi geus 5 tahun nyokotan bang emok mun ngomongkeun batur urang mah ngawarung palurah warungna teh kitu paeh teu hirup henteu ngagedeung seuy ngagayang kong kitu lamun tas nyokot bang emok brung loba sabulan pececes eueuh kitu sarua nya matak dilarang ge meureun kitu kita ya hadirin rahimakumullah mudah-mudahan Pak RT sing sehat sing barokah gajina bil khusus semua perangkat desa Cirejag dikawit Bapak Lurah nu mulia sampai hansip sadayana sing dipanjangkeun yuswa sehat jasmani rohani ngatik ngadidik atanapi ngurus desana sing dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Para kiai para jenengan setempat hapunten tiasa dibiji-wiji ku abdi. Kum ieu para kiai teh para ulama teh ceuk ya warasatul anbiya pewaris nabi. Nu utamina mah kudu dihargaan, kudu dihormati guru setempat, guru urang setempat. Di muka kiai setempat mah harus kaparukuyang. Rek meulu menyang kaparet di keangan. Ceuk. Sok ceuk kieu bandingkeun urang lamun budak erek 7 bulanan, rek 4 bulanan, neang nu jauh nu deukeut. Budak urang kasurupan tengah peuting rek neang nu jauh nu deukeut. Tuh, kiai deukeut. Ece rek hamil, rek ngajur rek hamil 8 bulan hese di batu ini kali hese ngalairkeun pasti neang bidan. Oh, bidan epi. Kiai naon kiai dipeng tong daek kan. Ing ongluh kitu jor. Neang bidan ieu mah urusanna ngalahirkeun nah make neang guru urang. Ya mudah-mudahan guru urang sing saehat jasmani rohani. Paranjang yuswana. Ditambah barokah ilmuna. Mudah-mudahan selalu ditarbiyah dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala kalayan marotna hulusul khatimah. Amin. Istimewa kepada Sahibul Bait nu dina wengi ieu ngayakeun syukuran walimatul khitan Bapak Nur Hayat sareng Ibu Siti Saudah atos di khitana teh acan atos alhamdulillah mudah-mudahan sing jadi jalmin soleh. Iya, buru-buru lah. Salam mama, promosi cai jalan tiis. Lamun orang tiba-tiba ngagajel kadinya karaget ya. Wah, pancengan mana modal cenah kadinya.
penting mah kira buru-buru singkat padat tepat balik mawa ilmu manfaat cok enggak orang ingat ya teh khitan menurut sejarah aya dua versi hiji sejarah hitam teh awal mula dulu katanya dari mulai Nabi Adam alaihissalam panurang terang Nabi Adam teh bapakna manusia sareng ibu Hawa ya Adam uskun jeung Allah cicing maneh tah jeung pamajikan maneh di surga apapun fasilitas surga silahkan kau tinggal petik tinggal hayang makan seenaknya sesenangan sepuasnya tapi cik Allah wala taqrab haji syajarah awas boro-boro metik bari makan buah kholi deket ke timeunana ari iblis ku Allah ngariciptakeun ti payun tugasna iblis naon ngagoda Adam jareng anak-anak Adam begitu aprok jeung Siti Hawa jeung Adam iblis ngomong kieu Adam Hawa ngeunaheun di surga teh nya ngeunah kuring mah hayang naon-naon tinggal metik hayang naon tinggal ieu hayang langgeng teh maneh di surga ya hayang cek Adam teh kieu lamun hayang maneh langgeng di surga tuh cokot poholi dahar pasti maneh langgeng pan kholi teh kholidun pasti langgeng maneh iblis jamaah ngagoda aing moal aing mah teu kagoda Kangjeng Nabi alaihi salam ku iblis kekeh keimananana da ulah bicara buka Allah wala taqrabu haji saja ganti si iblis teh noel ka Siti Hawa Hawa naon dia deket-deket tinggal muhrim ka dieu ngeunah teh mana di surga teh itu enak selalu pangunah hayang langgeng teh mana ya iya dong hayang langgeng orang mah mana hayang langgeng mun hayang langgeng hayang lila seumur-umur di surga tuh buah kholi dahar cek salaki urang diulahkeun ku Allah aja mah bejakeun ka salaki maneh kholidun kholi teh kata kholidun bakal langgeng mah di surga kira aku demi Allah tapi ka kitu ta iblis tidinya langsung Siti Hawa kagoda ku iblis bebeja noel ka Nabi Adam ka salakina aya naon bebeb bener cinta kan neng atuh cinta tiada lagi wanita di surga yang aku cintai hanya kamu seorang dah udah yang lain jijik lah naon sih ngomong gitu neng teh lamun bener cinta ke abdi perlu bukti naon gelis sok hayang naon tinggal metik hayang naon tinggal ngucap ayo hayang naon anjir kami mah yang baholi itang tadi iblis tadi ngagoda ka ulah mung kuring manan kumaha berarti apa tuh cinta ke abdi cinta gelis bukti nak mung oli ini abdi kudu dia itang merengek-rengek ieu Siti Hawa lebih ka ceurik hayang buah kholi disinilah Nabi Adam luluh ku pamajikan awewe mah bisa ngelekeun lalaki palurah gagah di luar dia mah mau cing dapur termasuk ngomong lalu Nabi Adam teh geus tong bunduri cici ka urang ngalah terekel Nabi Adam ngalah buah kholi dituang ku Nabi Adam nyangkut tina beheungna matak alalaki mah sok aya tengokan teh teh buah kholi teh bisi teu percaya teh ke ayeuna ieu wih caro gerek sare cabak coba aya nyabak buah kholi aya tengokan pohon gitu pasikeun hiji ka Siti Hawa dituang ku Siti Hawa tah ari istri mah lesang genggerongna teh jalawakna ieu kunaon awewe lesang genggerongna kahiji awewe mah sok ngomongkeun salakina hehehe jeung aku
hiji dak lesang genggorong awewe mah palurah keur ningonang ngomong ke salakina emang orang teh nyaho abdi sok rotina di dieu ye awewe di dari nyata ontem sing kucuas goreng salakina dan di pengajian ya kupikeun teh lalaki mah salakinya urang kumpul di mana-mana kita tara ngagoreng pamajikan taranya paling ge urang mah ngagoreng di toha sarua hiji tah kenapa perempuan lesang genggerongna hiji awewe mah sok ngagoreng salakina nu kadua kunaon lesang genggerongna sok tara bisa nyimpen rahasia awewe hahaha jeung aku gitu matak ngagelesar ka di awewe mata nyangkut teh tina dada belah dua jadi susu eta boholi teh us kecoaan urang teh ya jadi kudu untung eteh ku Allah dijadikeun magol tina ieu jadi dua coba lamun atuur hiji nyusuan teh mun kitu urang eta eta begitu mereka tuh lu sakitu cek setan belengketan Nabi Adam teu kagoda ku awe maka ngawaro ku pamajikan mah matak sakumaha gagahna salaki sakumaha rongkahna kumis melintang dalem bebu eleh ku pamajikanna eleh kumaha jenderal salakina pamajikanna luar jenderal termasuk urangnya sion ku awe terus terang we gagah sote di panggung di imah sion dia oh cenah salah kurangnya sion ku aing teh kade ece lamun aya salaki eleh lain eleh ngelehan oh ti dituna lalaki eleh ku awewe eueuh kenapa ngelehan lalaki mah ngelehan nyaho pangmulya lain mah punya pang sakti-sakti nah makhluk Allah adalah perempuan kunaon disebut tak sakti awewe mah palurah bisa maehan anu hirup bisa ngahirup anu pae naon apaan jelema makang sakti lamun bisa ngahirup anu pae ngartos teh ieu sih entoh pura-pura nges ngagoler orang dah hirup deui palung ku setan geus atuh mah dinyari ka dinyari begitu Kangjeng Nabi Adam metik buah holdi dituang ku Nabi Adam dituang ku Siti Hawa didinya langsung dilaknat Nabi Adam teh diturunkeun ka dunia Nabi Adam di surga diturunkeun ka dunia di surga teh geus aya ayeuna teh di mana di luhureun 7 lapis langit matakan mungkin luhur lamun naik urang mungkin tiis tos aya hawa surga cek logika mah lamun urang naik mungkin luhur mungkin panas dari deket panan poe ternyata mungkin tiis neraka geus diciptakeun ku Allah di mana di dasar 7 lapis bumi nu matak orang di mana ngagali sumur mungkin itu bikin panas mungkin itu panas bahkan sok aya gas aya api di nah ini hadirin rahimakumullah diturunkeunana di mana Kangjeng Nabi Adam di Hindi ayeuna nagara India tanpa sehelai benang pun bubulucun Siti Hawa diturunkeun di Jeddah dunia nu sakieu ageungna tibang dihuni kedua orang wanita Nabi Adam nu tadi ngeunah-ngeunah di surga fasilitas tinggal ngala sarupa ngeunah-ngeunah diturunkeun ku Allah tanpa sehelai benang pun rek masak kudu dengan seuneu rek barang dahar kudu ngalah heula ka ditu ka dieu balangsa Siti Hawa kitu keneh nu tadina beratus-ratus tahun berduaan kesana kemari diturunkeun dipisahkeun rindu Kangjeng Nabi Adam mun dina film Indonesia mah ngecocorokan beureuh Adam teh Siti Hawa kitu ada cek Nabi Adam teh bari leumpang
Kalau sudah tiada, baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Ada kecerobohan. Beratus tahun tidak bertemu. Ketemunya di mana? Di Jeddah. Di mana di Jeddah? Di Jabal Rahmah. Begitu Adam ketemu dengan Siti Hawa beratus-ratus tahun, oh Adam, Hawa ditangkap. Meni merekat, oh mantak nungkis kama Jabal Rahmah itu batu saketugalena singkangkara bekas Nabiullah Adam jeung Siti Hawa pertemuannya di situ. Naon hubungan jeung hitan setelah Kangjeng Nabi Adam diusir ke surga ku Allah Subhanahu wa taala, tobat anjeunna di negara Hindia ceurik sujud ke Allah ratusan tahun cek sakaol 40 tahun, cek sakaol anu 4000 tahun sujud bari maca istighfar Nabiullah Adam. Robbana ya Robbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal sapal kabeh ya. Paranti aki-aki subukan. Natoa tamanya ya Robbana zalamna anfusana. Tah Nabi Adam teh eta tobatna teh maca eta ratusan tahun jeung sakaol muluhan tahun nepi ka ngalir cai matana sampai mengalir jadi sungai disebutkeun sungai Gangga caina di India. Ceuk ieu Nabi Adam ngomong kieu malaikat Jibril saksian ieu kuring dosa ka Allah Subhanahu wa taala ngarempak larangan Allah. Kuring ayeuna taubat ieu maca Robbana zalamna anfusana lamun kuring dihampura ieu dosa kuring rek neuteuk salah sahiji anggota tubuh kuring. Dengan lamanya Nabi Adam alaihissalam Robbana zalamna anfusana tidak terasa begitu lama geus dihampura dosana ku Allah, datang di malaikat Jibril. Cek malaikat Jibril, Adam geus dihampura dosa manehna ku Allah, hayo tinggal laksanakeun panajaran maneh. Naon kitu najar urang ya sesok poho kitu sia macam ujug Jibril teh kitu urang ngomong naon ieu jelema ieu cek Jibril jelema mah kitu samemeh jadi mun aus teh ngomongna persis calon lurah lain di dia lain mun kuring jadi insyaallah ieu jalan ku kuring di aspal pake sukro jeung cincau. Calon DPR karena itu bener tak? Mun kuring jadi kuring rek inilah watak manusia. Da ada kitu baheula. Nepi ka poho ceuk Jibril pan maneh kieu ngomongna lamun dihampura dosa maneh rek neuteuk salah sahiji anggota tubuh maneh. Oh ngomong kitu urang kan Jibril, "Heuh, ai buru." Duh bingung anu neuteuk naon atuh nya? Neuteuk ceulik aing ke ujeulian Jibril. Neuteuk curug hewa aing. Neuteuk ya sabodo cek Jibril teh teu naus ya. Bingung urang neuteuk naon atuh Jibril. Cek malaikat Jibril di hareosan tuh tungtung tarompet sia tah. Mana? Didinya langsung ku malaikat Jibril diteuk langsung cier. Alhamdulillah disuratan lalu ada. Riwayat nu kadua khitan teh riwayat Nabiullah Ibrahim alaihissalam usia 80 tahun ketika Kangjeng Nabi Ibrahim nuju salat aya suara tahir nafsaka bersihkeun awak maneh hei Ibrahim naon atuh pan kuring teh geus bersih nanyakeun ka malaikat Jibril eta cenah tah naon tarompet mana tuh kita tuh mungkin kecil diteuk usia 80 tahun kunaon dikulumin ku kampak pagura seri
kampak lagi lain kampak besi dah baheula cara aya besi kampakna batu dikitu-kitu langsung berenang tungtung lagi dikatukeun kana batu cehu lihat dengan 80 tahun matakan baheula mah zaman Kangjeng Nabi Ibrahim nu disunatan teh loba nu parae palurah naon sababna nya ku baku atuh diseukeutkeun saeutik jeger kana huluna hos pae cetrek kana kalopena pae inilah kisah hitan baheula yalah hadirin rahimakumullah mudah-mudahan dan di hitan ini babari nya baheula mah jeung ayeuna beda zaman urang mah baheula tahun 60-an kudu subuh-subuh wae palurah sia jeung deui lain ku dokter bengkong baheula mah eta inget di abi bengkong hiji-hijina sasubuh teh kuat 7 8 pinter eta harita abdi bagian nu kadua tas subuh pisan pan baheula mah aki-aki teh aki urang bener aki-aki lamun tas di masjid teh marake samping teh tara make calana aki-aki baheula mah ngariung limaan urang geus dimandian kok dikopiok diiris cek aki urang teh haye dilahun ku aing ge dilahun urang poe keneh atuh singsakeun samping aki-aki meureun urang kieu aya aki-aki liman ya nabi sama dauh petasan baheula ya rasul sama poe keneh bengkong geus datang eta bengkong beureuh poe keneh tadi lampuna deui bengkong kadenge ku abi palurah kalau budak aya dua nu gede hiji leutik hiji dumaha bengkong teh salah bener aya dua nu hiji meureun nu aki-aki nu dihandap nu leutik nu urang bener da aki-aki teh make calana teh jeung sakeun sapi ieu bengkong kuat ieu mana atuh aing da kulantar mora kana sejen udah palur geresel teh nu gede pan aki-aki urang goblok salah nu aing ieu mah urang dilepaskeun budak urang mangkat urang jam 10 disunatan deui isuk-isuk teh aki-aki aya namprak dihidan ku nini urang kieu atuh nu datang teh nini urang ngomong goblok bengkong asah leureut baheula lebih kitu baheula mah teu ayeuna mah geus canggih ayeuna mah mantri seueur dokter seueur nya sok kadang-kadang anu mah kumahalna geresel geus langsung make calana bener teh inilah wadillah imakumullah timbul pertanyaan rek naon urang teh kudu dikitan ceuk Allah dina Al-Qur'an Bocah yang boga anak kau situ sarana malah santai henteu ai geus ya tuh hayang boga anak itu sorangan geus urang ieu lah jadi anak kecil lah koloteng di babet sia teu sopan ih bener urang mah palurah ih gila aing ah koloteng tuh di tukang ngomong sing harewas kumaha nyusuna saja kumaha nyusuna. Ya Tatang Hoirudin tahun 80 pernah jadi juara MTQ tingkat Kabupaten Karawang. Harita nu final palurah aya 10 nu 8 teh daratan. Untuk urangnya sorangan. Ayo nyebut Allah si kompak siap. Abdi mah ceramah di mana-mana ya sok dikorikeun ngaos Quran teh kunaon sabab palurah ceuk Rasul zayyinul Qur'ana bi aswatikum. Hiasi Al-Quran itu dengan suaramu yang bagus. Nuka hiji, nuka dua sugane urang tas ceramah teh ek balik teh menang amal. Ari cukup goreng-goreng teh hate amplop. Jelema mah garoreng kan ka urang hate teh. Cenah haji Tatang mah di mana-mana tas ngaji balik di amplopan jore. Rek mah kitu amplop ka awak urang. Ya hadirin rahimakumullah. Rek naon urang teh kudu dihitan. Cek Allah ieu mah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tadi akan ngomong gitu.
cenah kumaha cenah Pak Haji aya nu hadirna kana hajat eueuhan. Ya ieu mah tuh loba sakieu mah. Kamari abdi Bekasi jabo hujan kok eueuh pisan. Bang kursi we tiluan. Cek urang teh urang mah teu penting nu hadir mah naon loba nu hadir. Nu penting mah nu boga hajat aya eueuh. Eta. Nu hadir loba urang balik geus ngaji mare duit mah. Gini tengah hati. Ini boga hajat kadek tong peureum cenah boga hajat. Tah kamari mah di Karawang eta bener kan mah hajat mah sarengnya. Baliknya salah amplop bener teh mah. Kori ka urangkeun. Nu urang ka kori geus atuh kori pan mau. Mang salah amplop tolol. Kumaha atuh cenah ieu geus transferkeun udah ngerakeun sia mah. Tadi kan nu hajat tong peureum tong awasnya. Si urang balik sare. Pernah di mana di Cilamaya di mana? Meureunna kacapean nu hajat 20 penting sare. Sare di mana? Di mana-mana sana tetanggaan hayang ngeunaheun meureunna. Amplop ku manehna urang rek balik ieu. Cek pamadian, "Keuna bapak dari mana sarena?" Dia urang bingung rek mangkat puguh. Can menang amplop teu mangkat era. Balik teh boga hajat temen rek sare titip tina sawe nya. Punten-punten deui. Cek Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tepati-pati aing nu agung cek Allah ngadamel jin jeung manusia teh illa liya'budun titah ibadah teh ibadah maudhah aya ibadah bae manuk cek ulama. Hubungan vertikal dengan Allah intina salat teh aya syarat sahna. Di antawina salat teh kudu syaratna teh salah sahina kudu bersih, kudu suci tina hadas alit sareng hadas ageng. Tah eta budak di mana candi hitam mah lamun kahampangan teh cai kieu teh punten cai kieu we nya cai kahampangan teh henteu kaluar sadayana. Ngemeng leuwih kokocokna palurah nu disebutkeun cek bahasa kita bah kuluf. Jadi budak candi hitam mah euceuk kaditu teh mamawa najis. Matak sepuh kapungkur mah di mana budak candi hitam sok ngomong kieu geuningan. Tong boka masih budak tah candi suratan. Lainnya bakna najis, lainnya kalna najis. Bisi urang keur tahiyat can salam eta budak teh goek kitina lahunan urang. Ceuk kaul ulama di mana eta budak cicing tina lahunan urang dua di antara leuwih ti dua teulih ti tumanina salat batal salat urang. Naon sababna? Ngangandung najis anu aya dina fulukna budak eta. Kitu. Mudah-mudahan ya urang doakeun si Ujang ya sing janten jalmi soleh amin. Saha namina ngaranna teh nya Zikri Latifatul Huda Buset. Masya Allah ieu ngaran beuratin kungaran teh ya. Sok aya beurak kungaran. Oh, beurak kungaran sabanana. Justru cek Rasulullah lamun anak hayang sehat, hayang soleh, ayuh sina ismahu. Sing alus ngaranna, nu kumaha alus ngaranna teh? Nanyakeun ka ulama, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Alus ngaran teh. Rek ngaran nabi, rek ngaran wali, rek ngaran naon nu alus pokona. Tong cara dulu urang tong Cilamaya. Alhamdulillah Pak Haji, pancen Pak Haji cenah budak teh kudu aya dina Al-Qur'an. Saha ngaranna? Aang. Nah Quran lain teh maneh. Nya na Quran. Naon Aang juga Nabi Aang. Aya ge lain Nabi Sulaiman teh Luqman. Nang di mana Aang maneh teh? Sok sabapok mana? Aang zartahum teu hideung sia mah. Atuh eta mah entong. Aya di Karawang teh. Anak lelaki awe, yang lelaki alhamdulillah terus ngaranan ku abdi Kang ngaruan saha? Toni. Dina Quran Toni nya. Teu pane tahu dibillahi minasyaitonir. Siapa bodoh? Astagfirullah. Aya deui dulur urang di Jati tah sangarana budak eta we si Honas cenah Kang. Dina menang dia qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri allazi yusufu fi Honas mah setan awewe entong. Mata kudu yakin ka kiai teh kitu. Nu leuwih parah di kampung abdi Palurah ngaran budak si Uton.
ai si entot pedah kakarek sabulan meureun salakina ka Saudi teu balik-balik eueuh wesel ngomong sama lupa begitu borosot teh lalaki ceuk paraji teh neng menikah kasep ieu saha ngaranna si entot deh mah kunaon kitu neng ku goreng ngaran teh karek santon denger teh itu dasar orang loji bolon ayeuna teh sakolahkeun ceuk guru teh ibu saha namina budak teh entot sing tarik gua abdi kurang kupi entot tulis ku guru teh buat ngagebeg astagfirullah eueuh teu aya papanyangan ceuk kitu napa guru santon-entonna teu karasa eta ieu nyebutkeun santon-entonna kade sing halus ngaranna kumaha lamun jadi camat eta budak jadi lurah enton itu budak ngerti sambutan silahkan kepada Bapak Kepala Desa yang mulia Bapak Dr. Andes Entot sing halus ngaran budak mah ayeuna dulur abdi kan mau jadi batur urang mah ngaran dulur abdi kasep jelema nama palurah ngaranna monyong urang nanya ka ibi jeung amang mangku mah itu budak kasep-kasep ngaran monyong kieu cenah amang teh hayang boga anak lalaki marawat wae borosot lalaki tujuh poe maot-maot wae tah ieu di USG teh kabidan cenah kabidan atik ieu teh cenah lalaki amang lain bunga bingung paeh deui moal ieu cenah musawalah amang teh jeung ibi teh cenah mangkat amang teh kalukun ceuk lukun teh kieu anu parae teh eta teh kabeuratan teh ngarang ceuk ibi teh kumaha abah we anu abdi mah tong hirup kieu bisa yang hirup ngarang tong alus-alus teuing berat ya terserah abah lah poal pangaranna abah kumaha lamun si monyong satuju henteu sajuju dah hirup mah insyaallah hirup ayeuna teh geus 57 tahun geus kawin eta teh boga anak dua tah kamari maneh ka Mekah manggil abi coba teh ieu maneh teh kasep beungar punten di ditu lani ngarannya sok lelah tong monyong hewa kumaha maneh ngomong mung dia bisi paeh jeung kitu teu ngawar ai balik teh abdi mapagana benerena saha teh Haji Monyong anger maneh mah sin paeh kamari hajatan teh nyunatan anak nu lalaki nyunatan nyeun surat onan abdi Karawang 2000 pan ditulis di hanapeun surat onan teh ngaran manehna hormat kami Bapak Monyong sekeluarga eta surat onan dibaca ku anakna nu awewe wadah bapaknya surat onan nang tadi jeung Haji di Karawang tong Monyong sakeluarga tuh Pak meureun monyong hormat kami Bapak Monyong sakeluarga gua antawang kawajikan aya monyong ngambek eta mang monyong Haji Monyong bawa surat onan ka abdi tah ieu mah terus aing hajat teh kunaon kitu tah gara-gara surat onan salah naon tah monyong sakeluarga apaan kabeh kitu ngajak mah mung make keluarga pamajikan jeung anak di maronyong kabeh cik urang teh gampang atuh sudah santri loba geus urang coretan eta monyong sakeluarga tong make keluarga kieu atuh nu satuju mah hormat kami Bapak Monyong doang gitu nya hajat malam kamari malam Jumat hajatna hujan abdi datang kalinya budak ngawena make ieu make balung digelis neng saha nu hajat teh Bapak Monyong doang jadi sing halus ngaran budak mah nya nu kumaha nu halus teh arek dihindarkeun kana Asmaul Husna mangga Al Aziz Abdul Aziz Abdul Rahman Abdul Rahim ngaran malaikat mangga cenah Pak Haji mangga Jibril baheula aya pemain bola Jibril budak urang geus hese dengan ngaran di area kabeh geus si Jibril itu naon cenah naon kayak umur 7 tahun kita meuli minyak ke mana cek bawa Jibril ka mana meuli minyak astagfirullah ieu Jibril diutus ke mana meuli minyak kaji nu dasar ngaran Ijroil sok menang sok
Ece bisa nges bingung ngaranan budak saya nges pangah jangkung gede gagah si Ijroil pencabut nyawa sekolah SMA bung ke Jakarta digawe di Jakarta begitu maju di imah di Cirejat mana sakarat ngap ditelepon ke bapaknya Ijroil balik mamana sakarat langsung balik curut na mobil katempo ku bapana langsung bapana ngomong nu kasakat ka mana ka pamaringan mah alhamdulillah Ijroil geus datang geus ngaturut mana can hayang pae Allah pasti alus ngaran budak mah nya da ieu sae zikri latifatul huda zikri eling ka Allah latif teh lembut hudana pituduh bagus ngaran budak itu sing alus ngaran budak mah nya itu tong lalawara naon sababna teu Islam adalah doa di dia ngaran soleh setiap orang yang manggil itu doa tapi henteu titik koma budak soleh teh melalui proses lain ngaran doang sanajan soleh teu ditanggaji moal soleh memang soleh teh itu adalah bagus tuh aki urang ngaran soleh katai-taina soleh aki orang ngising ibu sholat taisa tay soleh tuh soleh taisa iya mantap ngaran teh sing alusnya itu di mengaran ya Quran si jahanam teh hadirin rahimakumullah ayuh sina ismahu ngaranan sing alus mudah-mudahan ieu murah kali sing soleh amin ya Allah ya rabbal hadirin rahimakumullah cek Rasul tadi fabawahu lamun anak yang soleh jeung solehah pabawahu inung jeung bapana kudu soleh jeung solehah naon sababna inung anu kudu ka anak ngadidik al umu madrasatul ula inung pendidik di rumah sameme ka FAUD sameme ka TK inung heula hiji kade ka inung ieu biwir inung ka anak seperti biwir Nabi ka umatna apa yang dikatakan itu adalah doa matakan kolot baheula mah ieu sok ngawararo teh budak baheula mah ku kolot teh naon sababna baheula inget teh Kang budak baheula sok dibere beuheuman indung bener teh dahar wawal budak teh ngadahar itu menang indung ngagayem dahar matak tunjuk indung mah baheula ngawaro cicing budak baheula mah yang jajan cicing mata boga duit cicing mulai tamu cicing budak baheula mah naon sababna mati bawa-bawangan indung dihakankeun ka teh budak sok budak ayeuna tara bere baheumang indung tara blender bener teh buapkeun ka budak matak budak aya mah aya tamu teh muter kok aya tamu lebar urang teh mah terus kulitik harta muter coba teh cicing aya tamu da eta blender mau adegan cicing kudu kumaha ku blender teh takol patok cicing beda baheula jeung ayeuna mah baheula budak tidak gor ku buuk indung di kitu-kitu cager baheula bener teh diletakan ku indung kaget baheula mah kitu budak teh mati indung teh baheula itu hiji luka dua nah awas mah tong sok ngabohong ka anak budak ceurik aya juri budak baheula mah zaman urang aya juri cicing sieun aya juri budak eta mah da teh sieun ceung mamah teh aya juri jep mana julingna mamah tuh budak ayeuna mah mama mana julingna aya nu bobo kumaha urang teh julingna nya pura-pura mamahna neangan datang deui gini keur bobo aya mah julingna engke aya ningali juling heula nu jangkut juling jeung indung teh kadena aya salakina peureumna kursi baca-bacalana berarti aya juling aya bobo mana mah ditong teh itu julingnya tuh bawa enjang eta nya bapak enjang teh juri jadi bobo kita saya ini budak kerek santai holoto teh nah haterkeun bapak teh juli subuh-subuh bapana ka masjid dikunci deui ku indungna teh bisa aya copet uwi di masjid teh kakatok mah buka assalamualaikum
dia budak mama Julik datang kade ceu hiji rata-rata awe sok itu budak curi ngadat wae kasalah kieu teh keluar coba mah teh sing sieunang budak teh kunaon atuh naon ge anjing atuh budak atuh kolot curi cep aya anjing tah Noek di budak teh cek inung teh tong anjing ke sieun ucing sugan. Aya nu kitu aya nah bohong sia ka anak. Mantap anak jadi tukang bohong. Dua, nu katiluna rata-rata urang usuna mah sok percaya kana mitos. Buuk di satu cek teh anu reureuh saha aya nu kitu di dieu eta teh tahayul ceuk atuh bukti di Baledogan, bos, tong di dia. Balik itu ke seberang ke Palembang. Angkat bukti atuh. Di sana deui di Palembang. Cuk urang Palembang tong di dia. Cik bukti aing di sana di mana atuh? Abdi mah ternyata tuh, Bu, tetangga abdi ngaranna si Enah. Salakina geus 55 tahun di Saudi Arabia eta buek di sana wae. Di lureun imahna di tanggal awi geuning teu neuheun nepi ka ieu. Tuh, udah ngerti aja salakina berarti nu ngareuneuh mah lain buuk anu seperti saya lain nu ngareuneuh mah eta buuk nu dibawa ku salakina buuk naon ngaranna buuk jabring di calanaan saya hadirin rahimakumullah nya itu nah urang teh rek ibadah ka Allah Subhanahu wa taala tadi teh inung kade biwir inung ka anak awas duwir nabi ka umatna budak pinter bodoh kudu disebut pinter cek budak bager budak bengal kudu disebut bager kurang ieu mah ka budak teh kitu geus monyet eta inung teu karasa nyebut monyet kumaha budak ngomong aya abdi monyet mamahna nya mama monyet temenang budak bengal ku ece mah bager budak bodoh pinter budak teh mama lapor entos ujang entos sama tuh ujang ranking sabaraha itu aya rankingan bodoh lah anak bakal jadi bodoh ketika ibu nyebutkeun bodoh awas ibu sadaya teu meunang kitu kecerdasan belum tentu anak itu sukses betul teh kade hadirin rahimakumullah cerdas anak orang belum tentu sukses kehidupannya kadang-kadang dari mulai dibodoh boga tuh abdi tetangga budak teh kabeh marangkat ceuk budak teh barhiji 5 ka haji alhamdulillah nu hiji di Sumatera aya teh jadi sekcam malah nu di Garut mah mau jadi camat nu di Karawang aya teh di Pemda ayeuna nu ieu mah puguh eueuh kahayang si Oon gitu tapi bersekolah kentek gua cete di sekolah kentek cicing ya da ieu mah oon atau otak lain eueuhan dari kecil ayeuna teh geus kolot inungna teh eta we nu ngurus nu oon geus gering parah ditelepon Sumatera mah punten mah abdi keur sibuk kirim duit we nya ditelepon di Garut teu bisa telepon di dieu teu bisa tungtungna ayeuna teh nu mencetak di si oon ya abdi ngomong ceuk ieu sa kadena aya putra tuh kade ibu sadayana ibu punya anak ieu pinter ieu cerdas di mana-mana tapi ieu ku ibu teu dihargaan eta lu bakal nulungan ka urang mah tuh kade hadirin saruakeun ka nya mah ka anak kabeh oge tong sok dibilah-bilah ieu hadirin rahimakumullah tungtung teh aya jeung eta we kacai digandong ku eta hayang dahar dihuapan ku eta mewek tungtung tabu karasa teh geuningan haji cenah mama disakolahkeun itu nepi ka jadi camat we cek cam ayeuna teh boro-boro ka dieu hiji eleh ku pamajikan teu saeutik rata-rata lalaki nu geus dimodalan kurang anak urang begitu nikah ka pamajikan anu nepi ka bogohna condongan ka pamajikan daripada ka urang bener teh aya nu kitu di dieu loba ade eta ka bapak nu ngarora gaji urang 8 juta sabulan banding ku bogoh ka pamajikan tah neng bisi aya teu percaya mata satruk lagi tadi bikin kami setruk itu akan bari setruk tolong moal bisi neng hayang nyaho gaji atas 8 juta unggal bulan dipikeun
ka pamajikan 8 juta rek mangkat bere 50.000 jeung meuli udud jeung bensin gebek anak urang teh 5 bulan can ka emak jeung abah urang kumaha ieu tah 8 juta teh dicokot 4 juta rek silaturahmi ka kolot dibikeun 5 juta ka pamajikan kagetkeun teh pamajikan juang jebeng kamana kita deui iya jeung kadiapa cik anak orang teh ada ka emak geus 5 bulan can ka emak gong tawang teh pamajikanna dicokot di kantong ngajadi teuing goblok situ sakitu mah dihitung tah mahi 500 na urang atuh neng geus sakitu mahi 6 mangkat 6 neng moal ngilu moal ayeuna mangkat ngoloyong erek mere duit sapa mere minantu anu judes aya nu kitu aya ya kupikeun ka lamun urang gajihan duit 8 juta rek 5 juta rek 4 juta rek 2 juta hasil peras keringat banting tulang urang menang digawe urang rek mere duit ka indung bapak urang dicaram ku pamajikan mun aya pamajikan kitu di Cirejang buru-buru demi Allah serahkeun gitu tolak ka kita keneh kan naon hakna pamajikan ngalarang mere duit ka indung bapak urang bener teh pamajikan mah nyahona urang geus gede geus kasep geus boga gawe daekeun teh indung urang jeung bapak urang ngurus urang bener teh oh dileuleut gering di ubaran kok indung mah kieu kan akang keur leutik indung ieu keur disusuan bari dahar indung mah nyusuan teh bener teh keur dahar indung urang ngising pet ngamak teh indung jangan bari saya mama mama atuh calkeun keur dahar teh bawa kacai di obehan geus di obehan budak teh nyusu deui ih dahar eueuh geuleuh saeutik acan bener teh indung beda jeung bapa mun bapa mah keur dahar budakna eta ngorek indungna teh nyusu rek ngahuap kocak pet bapak mah kieu modal sia nya beda jeung bapak nyatu modal sia mah geus ngopi dengan budak modal lah modal bawa neng bapak tak bener teh bedanya bapak jeung begitu indung mah mari punya ka urang keleutik ditimbang deui teh wow indung mah anak kacaa kok anak maneh ditimbang urang anak maneh anak kacaa untung anaknya teu ngomong lamun ngomong anak cia itulah ibu indung teh sakilang sadar budak teh goreng petekrek leutik hideung matana ge bolotot ketika ditimbang ku indung ampang kasepna calon camat calon raja eta ojek online kuat eureun heuh cek ojek online mak beda aku calon raja kos kitu hideung gitu goblok anak aing sia kieu oge raja naon mah hideung leutik kitu raja kalong goblok indung mah selalu muji ke anaknya bener tuh itu tah so naon hakna pamajikan urang ngalarang mere duit ka indung bapak urang sok mantak anak sing loba kan ibu cuk paluda anak cukup 2 mun hiji stres hiji paek mana anak urang sok sing loba anak mah niatan nikah teh nyaeta urang teh hiji rek ibadah nu wakasatul aulan rek ngalobakeun anak tuh tetangga abdi padahal hasib Mang Wahid anaknya 12 pasenya unggal isuk ya tah keur tahun sabaraha tuh pasya dor-doran pas direngekeun ku urang teh anu kieu cenah mat lantaran urang cenah batin anak anu ya boga beas urang paehan hiji anaknya bungsu sugaro ban mere beas astagfirullah cung teh disampeurkeun ku urang siapa tolol hasib coba beas sih sudah poe mayan apa suara beas aku minta jangan sini dipaehan tolong dipaehan tak aina mangos saluburan nu 12 teh nu di Sumatera 2an jadi bawa sayur anu geus beas di Cikampek aya tadi pasar induk aya pokona salukses kabeh kamari teh lebaran marau mobil hiji ewang bahagia teh nu pangbeunghana nu bungsu nu rek paehan teh ya
mobilnya kalau Pajero itu mah di Sumatera begitu datang tuh ke Pajero Borong itu aki-akina bapak ngomong nasibnya mak bungsu datang gugorokan mak bungsu datang orang nyamperkeun nih bah ieu bungsu teh ngomong nu di Sumatera teh aja bungar pangbungarna jadi bos beas anu teh anu dipayan teh utang loba si eraeun manehna tilu poin penting bala kecakan aduh udah kabita teh bunga masya Allah anak injuna dan lengkap tah kamari teh tah erek arui benernya masya Allah saroleh inung jeung bapak teh dijajalkeun sasalaman kabeh palurah mere duit saurang 1 juta ka mana tah bapana mah henteu urang nyaho 12 demi ini mah dikira nganunggu kita pokoknya nih kurang teh geus marangkat barang teh ceurik nini teh cek aki-aki geus tong ceurik budak ngaduakeun dina aja lembar eta duit entong kumaneh kabeh nya lucu dah aki-aki teh aing hayangnya kumaha cek nini aing ceurik teh aya duit mah jeung maneh da sok kumaneh aing mah ceurik lain naon apa coba mun 20 anak teh keren poe ieu 20 juta tetep awe mama atre teh leuleung sekolah kenya ngurus tunjuk ayo lah oh cenah urang anak tebang 2 kajeun 2 ge asal soleh-solehah bener teh hiji kajeun asal soleh jeung solehah teu boga anak ai kitu anak naon padol ti Allah anakna sanajan urang ngadoa ka mana-mana berobat ka ditu ai ku Allah teh dipasihan bener teh entong sieun tetep cenah urang lamun teu boga anak ulun ngadoakeun ceuk saha Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat tiap hari Jumat si imam Jumat syaratna ketika baca khutbah nu kadua wajib ngadoakeun muslimin muslimat kabalian tong sieun teh hadirin rahimakumullah kemudian ke bapak kudu ngasih contoh ke anak si Ujang teh nu kasep geus disunatan aya ku bapana teh masjid sunatan bapak masjid ayo bapana tara ka masjid aya nu kitu di dieu oh loba ka budak kita ka masjid ka masjid budak teh paling pintar yang nanyakeun bapak coba di masjid teh kumaha atuh nanyakeun deui dihareosan ku bapak teh geus di masjid baturutan baturna gitu budak teh make koko make samping kopea budak blok acan salat maghrib iwang ati luan di tengah budak teh kolot cek imam sholli fardhu maghrib Allahu akbar budak teh cek bapak ge kumaha batur mah imam mah capat ya tarik kalau Bismillahirrahmanirrahim budak nurutan nyam tarik Alhamdulillahi rabbil alamin tuh saya nurutan tarik nu kaganggu kolot belah katujeun kencang cek nu belah katuhu nah hatena goblok budak saha nurutan lain gitu nu tolol budak nak saha cek nu belah katuhu cek belah kencang kitu deui astagfirullah budak saha nurutan wae yang jadi tuh si tolol budak budak ka ongkoh we wala boleh nyanyi maca surat nurutan keneh wae kolot nu belah kencana kesel bener panjangkung kolot mah sirah budak teh pas siku manehna ya kolot na ieu aing geus khusuk dari mulai poe tangkurak nu aing siku aing budak teh jahat teh kolot nu belah kencana atuh budak teh nyanyi waktu budak tak ada suku kolot karena iya anak bilang jauh budak kecil liar berenang terjadi kia ada suratnya cek bapaknya gitu kumaha batur mana langsung ulang doi kieu doi nangtung keneh nah hatena amang niku ulang berarti ulang oke udah kudu niku ka amang belah dia nu belah katu terperem-perem aya musuh di siku cangkengna betak goblok ayo sia-sia oh cenah coba bapak ku aing di siku goblok betak aku budak di barareak gitu balik ke budak bocoran gitu curi ku bapak itu rontok astagfirullah ujangku naon salat itu biar cantik kopea ke mana oh bapak astagfirullah kunain biar dia kira oh jangan ngomong deh salat di masjid pak kunain gitu ditalongolan pak salat di masjid itu dihalah jalan ujang teh jadi salat di masjid itu dihalah jalan ku kolot oh ngomong deh cek bapak anak
adena bapak tanah ka masjid tolol teh kitu bapak cek Rasul lisanul hal afsahu min lisanil maqal ka budak mah ulah teu tah malulu sok contohan budak poe Jumaah dangdanan ku ete si Ujang sina kaset angon koko angon peci poe Jumaah bawa ku bapakna dipikir ka masjid ampar sajadah nyepeng artos 2000-3000 mah langsung sholat tahiyatul masjid di hareup renengkeun jeung urang geus sholat budak sina wiridan urang wiridan budak marek sarek tong budak teh dididik satedidik budak teh holtom poe Jumaah teh rame di tukang teh bener teh ieu hadirin rahimakumullah didik teh leutik budak mun dididik itu insyaallah membekas seumur hidupna kade Pak contohan sing alus budak teh ku urang ieu mah tuh da urang mah ka masjid poe Jumaah pakai jubah sorban segera giliping pespa tasbih sajadah ai duit teu mawa ai orang Cirebon gitu salah kieu cek salat teh eta masjid ngerebok subhanallah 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 kolotra kolopak ulah ditu ngarilik ieu da teu mawa duit beda wiridanana astagfirullah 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 da reuas meureunna eta kolopak geus deukeut pura-pura molor kitu liwat teh kolopak matana belah kencang ngalirik di kumaha wiridan alhamdulillah alhamdulillah cing malaikat lebok juri aneh patong sokoret mazhab yang 4 Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Malik kabeh mazhab yang 4 itu berselisih pendapat tentang masalah doa urang hayang boga anak soleh pangnyacakeun yasin ceuk sakaot teu nyampe urang boga anu maot hayang urang sieup pangmacakeun yasin teu nyampe tapi mazhab yang 4 bersepakat doa yang langsung ijabah adalah sodako ayo mantakan tinggal di jelema rajin sodako beunghar ka Allah dibeunghar as-sodaqatu tanfaul bala mantak nolak kana cocoba jeung mantak manjangkeun umur ieu hadirin rahimakumullah itu mesti jam 12 teh karasa ieu capek tuh bu kurang capek dibayar mudah-mudahannya hadirin rahimakumullah Indonesia saudara sidang naon geus uhatina bener teh geus presiden urang si gemoy bener teh iya jogedelah geus beres itu orang ngangkat ieu ngangkat ieu keukeuh aing ngaran permain mana geus cenah curang kunang sia teh curang atuh bener teh geus mudah-mudahan pemerintah mah urang doakeun nu mana-mana wae ge sarua mudah-mudahan sing arah mana amin alhamdulillah sing jadi lurah ditambah 2 tahun teh sing jadi amin ditambah 2 tahun kan Pak Lurah alhamdulillah lurah urang mah ngajar cenah mah 2 tahun rek meuli sapi opat awas mun bohong we teh Pak Lurah ngajanan tong ngajar ngandungan dong sababna kieu Kang ieu urang teh negara Islam lain Indonesia itu anarena Pancasila tapi yang penduduk Islam mayoritas Islam kenapa boga musibah terus musibah tereureun musibah ieu corona 3 tahun ye eueuh nu manggil 3 tahun teh dagang no kurang ya nu manggil teh corona Masya Allah budak santri 140 bapana teh ulah datang ka kobong indungna ulah datang ka kobong budakna ulah balik teh bisi ku corona atuh urang ngamaraban santri beak urang jeung parik di desa mah pamajikan ngomong beak kumaha tuh nenek budak batur malodar sudah urang teh mere meuli beas da ngajual emas pamajikan neng emas jual nya pan abdi mah khusus pamajikan teh lamun lebaran teh pamulikeun emas leuwih sabeureut teh orain aja ieu ngorong ulang lamun paranti ieu paranti silaturahmi ka dulur-dulurna sok pake neng teh sok kaluarga lamun pamajikan urang harareudang teh ceuk nah ieu 10 atuh sudah lebok dah siap sirik aing bohongan urang ulahun kumaranehna bare teh kawin ka pamajikan naon kawin ka santri make samping malu mata loba anak lah tolol pada urang make samping wae make calana tuh tah calana berapa tuh make samping tuh make calana
emang si sacos gitu jadi hati bener orang harita naon ka si cacam kalau kalbokan kuhu gitu kira aing makanan kuhu eneng kamari mah dijual ke orang pakai meuli beas nepikeun ka bedam itu di satpol pp trit pak mau kemana meuli beas pak entong ka mana-mana ya lu ting corona ieu lockdown pak mana aing meuli beas teh buru-buru ya cepet pamajikan ngilu eta sah pamajikan nganter pak tolong istri bapak jangan di situ duduknya di mana tuh di tukang nah gitu di tukang bisa menular astagfirullah cung teh ieu pamajikan urang teh pak unggal peuting digeugepan teh ku menular dikenyotan ku parah corona lu masyaallah gara-gara corona kamari parah bener beres corona tuh di Cugenang Cianjur gempa bumi abdi ka ditu ih ece mute nyaho nu maraot teh awewe teh anu loba gelang emasna jeung alimasna teh entak sok dipake wae atuh sedekahkeun diariakeun itu nu maraot teh beres Cugenang gempa langsung datang angin puting beliung di Pangkalan teh abdi beak sakampung eta teh saling ngebel Paji angin puting beliung di mana dekat teh mau lihat antar ya diantar ku abdi ceurik teh saling bergigit dasar banget ya Pak Haji iya ini baru puting teh belum susu beliung apa puting maletik teh wih susu mah pan gede war beak kabeh eta mah imah tingkat hancur pohon bambu kabeh beak ngan aya imah nini reon pangunteuna naon Haji Mariam coba teh mak abdi kamari jalan Mas Sakti mak abdi doakeun nyetakan Khairuddin sing soleh sing loba panggilan mak kok ceurik-ceurik mah pokona bere duit 500 teh mata alhamdulillah Haji sing beunghar sing sehat amin mah abdi nanya ka mak imah alalus teu beak atuh pohon bambu karabut tinggalkan emak imah goreng teh nana mah boga amalan naon si Haji emeh teh samemeh angin putiung bingung mah teh nginum tolak angin heula ternyata tolak angin cuk ibu-ibu teh goblok aing ngadenge itu nya ceramah serius-serius teh tolak angin Masya Allah ternyata beres corona gempa bumi itu terendal musibah di urang teh ya Allah ya Rabb mudah-mudahan kamari gempa bumi angin puting beliung semacam apapun makhluk Allah anu mangrupikeun didatangkeun ku Allah bukan tanpa sebab ada sebabnya katakan aya lagu kieu mengapa bencana kerap melanda berbagai musibah jadi berita korban harta benda tak terhitungkan bahkan korban nyawa tak terperikan pertanda apakah ini semua lagu saha urang aya kang teu lempo anu lagu disebut oma apakah musibah sekedar cobaan apa peringatan ataukah hukuman ya azza wa jalla urang di mah cireujang mah aing paengi hamahe we kitu lieur urang tadi halal bihalal di Turi kayak puting isukan di Cipanas di Anjur kajian teh nanyakeun bisa nyaho gitu malam-malam kamari mah di mana di Banten turun di Banten bener urang Banten hayang sasalaman oh begitu datang jeruk salaman kamu oh atuh macet dah yang cium tangan ai urang mung dicium tangan naon sababna lamun aya nyium tangan urang teh mulia meureun padahal lain urang nu mulia Allah nutupan aib urang tak mau urang cek kiai teh udah kiai ini salaman cepet-cepet ini macet ya teh ya lancar tah ya lancar nu geulis lila ini lila teh eta protokol nyambut ka urang ngamuliakeun Pak Lur silakan selamat datang kepada kiai dari Kota Karawang Jawa Barat al alim adalah ada ilallah al fadil almarhum
encan payah almar. Insyaallah ya Rob diagung-agung urang teh. Begitu datang teh ibu-ibu meunang darang dan mangga pake nu kopina nu sawarupana perkuari respetna mangga tidak berani melihat wajah saya. Menghargai. Hareupeun urang punten permisi kuat kitu. Sugan ka pamajikan batur mah saropan kaulana pamajikan di imah. Majikan urang di imah can pernah urang. Kopi sugan datang teh mangga al mukarram can pernah. Urang diuk dina panto maneh liwat boro-boro punten kalah kieu ngese. Hahaha aya nu gitu di dia. Ojo beregong salaki sia. Ya, cek jadikeun salaki ladang amal. Euceuk can ka Mekah ieu umpamana can umroh hayang nyeum Hajar Aswad dina kitab buku dicaritakeun awe mah gampang. Ganyaran Hajar Aswad teh aya di urang oge. Di ditu mah belum tentu urang nyeum Hajar Aswad. Ngeus ieu cek dina kitab dicaritakeun sing sawe pamajikan nyium kana pipi sakali pipi salaki sarua ganyaran jeung Hajar Aswad. Komo salaki hideung mah asli cek. No. Napol ada salaki aya di imah ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hajar Aswad di mana-mana. Ya Hajar Aswad sih. Akang teh Hajar Aswad. Tadi ke cek haji datang saha nyium eta teh sarua jeung Hajar Aswad. Abi hayang nyium akang. Cek sari sia stres sudah geus haji. Salaki teh rumpat kana pun. Akang ka mana? Budak-budak terus Hajar Aswad. Nyungsep dekat kompor Hajar Aswad. Hiji, ya bener cek dina kitab. Bahkan dina kitab ukur mah dicaritakeun. Urang loba dosa cek istighfar mah urang teh bisa jeung hate mah. Geus kieu, sing sawae pamajikan dina kitab ieu. Erek sare nyium kana tarang salaki sakali 72 rakaatna eta pamajikan morolok 72 rakaat. Sok lain amin, amalkeun ayeuna ieu. Geus ngaredeng pan malam Jumaah ayeuna ya. Kang. Aya naon? Udang sare lain naon gitu tadi orang meupeng inget pas ngaji tadi ayo naon cek haji tatang kieu sing sawae pamajikan rek sare ngecup kana tarang salakina 72 rakaat pamajikan morolok kan salaki teh molohok gitu jadi saya minum aing ayeuna nya trek ngamalkeun ilmu lang tadi teh meupeng inget mana mah yang nyium aing astagfirullah dengekeun sia goblok ieu anjing si rumah tangga berpuluh-puluh tahun anak sababaraha hiji boro-boro hayang nyium ka sia teh ngameugis bau sabenerna aing mah. Sok galak sing majikan pase. Jangan lain rek nyium naonna, nyium rek ngapus dosa ieu mah lain rek nyium mesra aing mah. Heunah we sih masuk ke gegeran ka aing teh. Geus erek muas teh ieu teh. Kumaha teu nyium macing-macing aing we. Geus heureuy eta mah. Aing kudu kumaha teh cicing. Ngamakna aing nya kesel. Tong dia kan era nasional ambil ke sana. Kunaon lain? Kadang masalah gitu. Geus kadang melotot. Tong beuntak wae era nasional lain mesra nya. Kumaha tuh? Peureum kalau gitu. Yang lama saya peureum, tos peureum cepeng pandanganana. Akang ridho. Akang ikhlas. Akang bener ya ikhlas. Buru-buru aing cangkeum ieu. Langsung udah orang teh loba dosa ti luhur ka handap iruna kanya goblok asin korong beneran cek salaki sama gelo geus ngaji masyaallah geus jam 11 mudah-mudahan doakeun ieu jeung ujang jikri salah pepe geus ujang jikri mudah-mudahan Allah sibarikeun kesehatan jasmani rohani. Mudah-mudahan sing janten manusia yang soleh. Cek bahasa kita sing janten waladun sabikun. Lantaran cek para ulama aya waladun sabikun, waladun lahikun, aya waladun amikun. Waladun sabikun anak yang melebihi profesi orang tuanya. Orang tuanya lurah, anak jadi bupati. Bagus. Aya anak teh waladun lahikun, anak yang tidak melebihi profesi orang tuanya, tidak menunggangi. Bapaknya guru, anaknya jadi guru. Bagus kan? Yang kita tidak harapkan waladun amikun, anak kumprung. Bapak kiai, anak tukang mabok. Itu. Ayat itu begitu seur. Itu. Tidak menutup kemungkinan anak ulama jadi rampok, tidak menutup kemungkinan anak rampok jadi ulama.
ngan babarian nyitak ulama di anak ulama, babarian nyitak rampok di anak rampok, ngan tidak menutup kemungkinan anak rampok jadi ulama, anak ulama jadi rampok. Inilah hadirin rahimakumullah. Mata semuanya orang sing sering ngadoa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Itu ya hadirin rahimakumullah. Teu bisa bahasa Arab baca doana ta salat ya Allah. Hampura nu abdi nu agung nu alit nu karaos nu teu karaos, nu dihaja nu teu dihaja ya Allah. Abdi nyohonkeun putra sing soleh-solehah ya Allah. Bahasa Sunda, bahasa anu bener-bener bahasa orang mati suhunkeun ke Allah. Bahkan Asmaul Husna anu 88 jadikan senjata untuk minta kepada Allah. Urang geuning ya Syafi ya Allah anu nyageurkeun kitu. Doa-doa selain daripada bacaan sholat sok bahasa Sunda we. Lebih mengena, lebih ngena, lebih konsentrasi urang. Ieu hadirin rahimakumullah. Daripada urang doa Arab tengah hati ngeusep ka urang. Itu. Ngan di mana urang ngadoakeun ka anak, tungtungan maca shalawat. Mudah-mudahan putra abdi soleh ya Allah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Naon sababna? Di mana dibacakan shalawat inharoko. Wah, langsung diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimahullah pantas 11 abdi teh nyares wae. Mudah-mudahan sakali deui hajatna ya saderek, mudah-mudahan sing diberkahkeun Allah Subhanahu wa taala. Tadi di aya slogan semoga menjadi anak yang soleh. Bagus, amin. Berbakti kepada kedua orang tua, amin. Berguna bagi nusa bangsa dan agama. Itu semua tujuan orang tua. Penting orang menghadidik, nyalurkeun ke anak, tong sok kalakteun ke anak cek adenya, tong sok kalakteun ke anak. Awas, budak leutik keneh geus ditalipukan ku bapana geger otak le budak. Budak leutik keneh mah yeuh keunai sina ulin heula. Budak umur 7 tahun, umur 6 tahun, lamun aya hadiran terkeun cicing, lompatan kajeun. Motoritas kecerdasan anak di 6 tahun, di bawah 6 tahun adalah dari tubuh. Mun budak urang 2 tahun, 3 tahun terkeun cicing, bengal, budak cerdas. Tapi lamun bapana terkeun cicing, tolol bapak. Ya kan, deka budak mah tibang budak mah teh tibang ceurik jeung ceurik budak mah. Ieu mah budak ceurik sok model mepeskeun, si mewek ganeng. Oh budak teh bangsa ceurik-ceurikna. Wayahna ibu tong sok galak ka anak. Komo guplak-gaplok jadi geger otakna budak teh jadi bodoh. Tong kitu. Mun sakesal-kesal ka anak, entong sok daek guplak-gaplok komo kana sirahna. Ieu budak ciri kayak jajan, budak mah teu nyaho teu boga duit, teu boga duit aing teh. Emang budak rek cicing moal ieu. Patak teu boga duit, diteke ongkoh, teu beri jajan ongkoh. Kok anak urang eta teh. Ieu hadirin rahimakumullah sing bageur ieu. Budak ciri teu nae, nepikeun kage repeh kege pancena gandeng atuh tutupan kunaon urang atuh. Itu ayeuna mah teu inung-inung teh mah parah ayeuna mah teu gara-gara HP ieu di urang mah kan nini boga HP Android. Boga grup WA teh ngaran teh Roni rombongan nini. Parah. Naon status tiba ka pasar, OTW pasar. Salaki geuring teh lain di ubaran di foto. Cekrek di share ka mana salaki abdi nuju teu lamang, 2 anak mencret padahal tuh. Astagfirullah kade ibu saya. Kebode izin ka tatana hantem dina status teh hontem nyinggungan teu meunang teh. Suuzon kadituna geus jadi goreng hate fitnah we kadituna. Ijin ka tetangga eueuh ieu sabarkeun dareureut ieu. Keluar. Begitu keluar teh ka dieu. Aya naon eueuh ka dieu? Geus deugeut. Wah. Cinuhan beungeutna. Cinuhan. Eueuh kunaon salah naon urang begini. Jawab beuceut. Aing siapkeun hadir ka maneh kita aing siap goblok sieu make mas gede tolol aing panas. Pan awe mah kitu. Batur meuli mobil muriang, batur meuli parabola, meuli paramek lieur. Inilah hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan atas tabu 11 langkung, mudah-mudahan manfaatna nu bener ti Allah, nu salah teh kakalian kebenaran. Hapunten kasadayana. Kalian diakhiri doa Allahumma shalli wa sallim fil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ampulis ahla ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syukran hamdan liman hamdan yuafini wa huwa yaqulu majidan. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa yuzdan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaghfiruka wa nas'aluka diyanana wa abdanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taidana. Allahumma ij'alna wa iyyahu fi kanafika wa amanika wa yajika wa jamalika min kulli shay'in marid wa jabbarin anid wa ja'alna wa jabagin
wa min kulli syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hapunten kasadayana dalam suasana Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Sanajan abdi urang loju tetep da dikenal urang dia, tetep urang dia sok aya ngomongkeun urangna. Bener teu? Nah sababna saur Imam Ghazali sanajan cicing mari di luhur gunung tapi dikenal ku jelema tetep urang boga dosa. Diomongeun batur bener teu? Itu salahnya abdi teologi urang di Jatisari di dia tetap urang teh boga dosa. Naon sababna abdi dikenal urang dia pasti saeutik lobana aya ngomongkeun urang di hampura tetep urang. Sakitu in uhidu ila islam atau wa masaqatu wa taufiq lillahi wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.